Soalnya deui nu dek ngadengikeun pas urang keur ngarahul. Hei, Wardok. Tong, asaan ku Pak Ustaz dieu racikan urang ya. Aduh, perih panon ieu mah euy petis teh. Nyeri beuteung kieu urang euy. Aduh. Aduh, perih heung. Sudah udah ngada angan nulada. Urang ka mah SD pas ngalamanuk di Gunung Cikungkang papang cing caka sembuh. Anu bener teh. Teh ngomong teh hayu we ngabadul maneh mah. Eh ari maneh mah. Sik atuh dengekeun we pas urang ngomong teh. Sugane maneh menang hikmah dina urang omongan eta teh. Ah maneh mah. Nyaho teh maneh unggal ngarahul ngomong teh. Urang sok mawa apes ka urangna. Atuh maneh mah dengekeun heula we urang ngomong teh sok sombong. Ai maneh apal sanggeut teu? Ayo we memaksa. Iya atuh dengikeun heula pas urang ngarahul teh. Soalna deui nu dek ngadengikeun pas urang keur ngarahul sain maneh mah. Weh hey, Wardok. Tong garaneng teh di deukeut musola. Hayo we barasea maraneh mah. Pur, rus saha ningan? Ari tadi sora saha tuh? Rus saha ih sarieun. Among-among ayeuna keur ari malam Jumaah. Ih, sieun da. Ari maneh omong ek ngaji ayeuna depan malam Jumatan meureun. Pegah ngadengkeun si Ustaz carita mah. Ngaji teh ngadengkeun carita maneh urang mah. Ya tuh, urang tuluykeun carita nu tadi. Ah, mung ah. Enak mending ngabuburit, geus lila teh ngabuburit yeuh. Oke ah. Urang mikirin panggihan Pak Ustaz, soalnya urang geus loba dosa ka Pak Ustaz deuh, kan merasa bersalah urang mah. Ah, teu asik maneh mah. Urang marek ngajamu ka eta kebon Cirum. Tapi mah sing loba ka urang meta. Capek-capek ngalah urang. Maneh we ngalah sorangan. Mana mata solin? Aja usaha, biar dia. Ah, bodo amat ah. Allah ya, minta ini jamu mah dari dunia yang milik Allah ya. Ya Allah, nyukin jamu jang eta betis jeung Pak Ustaz. Amin. Ah. Ah. Aldama kena, eh berang dangge wareg. Eh namanya kena si lupa aja ngeta, nyabok si Ustaz. Ustaz, hei, ayo tuh ngaji teh, rek mal. Geda, mas nage, hoream eng, ngaji na. Cendahar tisuk, kemana ngaji nama? Hoream ini mah. Astagfirullahaladzim, Pak Ustad. Nah, salah langit gitu, Pak, ini malam Jumat, meren. Biasa ngaji, manja hente. Ya, masalah teh. Betul Pak Ustad, jangan usian. Lapar, jadi itu fokus. Kita yang cina, Mak. Terus, ayo kemah, Pak Ustad? Kemahnya, ya, Mak. Ah, ini kiwe, ayo, Mak. Orang survival. Mumpung ayo, Pak Ustad, ker yang barang dahar, yang barang gayung. Neng ah serpi palo ya enak lah. Ayo neng kedaran yang nu lada lada. Astagfirullah. Ayo tu pasut ah. Kurangnya nu lada lada aja. Si alam kita di dunia dewi. Eh tu mana tu dak? Nu lada samping. Kuriba mak samping mah. Ayo pasut lah. Ayo tuan tegasin ayo. Aduh. Ah capek. Eh. Alhamdulillah eh bisa rada loba ima eh. Jang betis jang si Ustaz. Enak marik. Ustaz kita muli ya, pula yang betis. Pak Ustaz, ayah hui tuh. Alamak. Dosa, lapar. Aduh kendai Pak Ustaz, kan lapar udah ngerti merin.
tapi sih sarwa masalah gue terlaparin ya teh gendela orang bebe jawa ke Allah anaon tapi ke Allah anaon ya tanah jeng di rumah terdengguna ngapoy atuh ya orang dengan lainnya lah oh tadi jam beres ngomong gue saya tawai ayolah dengan Pak Ustad hese dengan kadangan teh tuhnya itu jaman ayo mah hese nanaon lagi. Oh, Pak Ustadz tadi teh si usut teh ngala jamu nganteng ngajakan urang da urang maek ngaji. Ah, tong mah bahaya ya. Rencarekan si usut teh mah. Apa teu ka mana? Teu nya ta tungan lah didilah tuan didilah. Ah, tuan ke ge aya lah. Ge ka dieu beuna. Gila nih Pak Ustadz si usut teh. Ka mana di usut teh? Apa teu? Teuing sana ah. Assalamualaikum. Ah, ningan. Waalaikumsalam. Usah ari mana teh mana bae. Ngah jamu tad. Asak. Wah. Buruk dia tadi. Bosan ke lapar ya. Buruk dia. Kawan. Usut coba. Tong sok buat pao, pamali. Ya Ustaz teh. Amuran mah ngaji dan si Alda tadi. Tapi ngomong-ngomong is si Alda jeung Pak Ustaz tos di mana? Make di dieu. Enggeus aya mah. Tong debat wae ieu jamunya ah. Eh urang daang enak ku kabehan, rejeng meni petis dah. Eh. Ah gurana. Aya Pak Ustaz. Urang ke meuli lah. Moga Pak Ustaz boga duit teu. Oh nyata teu boga, keur boke. Ah, urang nganyuk ka rek mah. Urang ka eta. Sok ka nganyuk. Nganyuk lah nya. Kedeng sok tungguan. Heuh, tungguan lah. Tungguan tadi dinya. Heeh. Pak Ustaz, gula teh yeuh. Aya. Mana dikeun? Teu tah. Urang nyieun buru petis teh. Buru tawa. Kenal aja dinya. Ngegerak cepat jeung mutuna. Kenal aja Pak Ustaz gajam. Ustaz mau ngomong tuh sih kan enggak. Enggak tah, enak teu. Nah, tepokannya enak. Tuh, asaan ku Pak Ustaz dia racikan urang ya. Racikan lagi. Pernah nepi ke Australia urang teh metis nukit eh. Oh, rah. Coba ngasaan mulai. Tangis asang urang dah. Euy, hayu tuh euy. Geus ngareuy kieu teh kah. Hayu tuh ah. Ada ieu. Geuna ngeuna ieu, hayu. Racikan urang mah geus eta nepi ke Australia. Asli Pak Ustaz asaan heula tuh. Ah, urang mah loba ngomong daang urang. Gedang mah tarang loba ngomong urang. Gedang mani mah meureun sok karoohan kana naon teh? Tingali ieu siki-sikina gulana can. Perih kana siki panon mah ieu mah. Ayeuna mah. Aduh, perih panon ieu mah euy petis teh. Nyeri beuteung kieu urang euy. Seueuh. Teu kuat teh keuh. Boh itu saha ieu hitut? Astagfirullah, ket bau kieu. Ih. Kadang naon sih? Asli ku itu. Teu urang nyeri beuteung ge di hitut di urang pokona mah. Bocah. Bujung guru kieu. Bau kieu. Ah, mana usunya ieu mah sia. Itu dah. Orang walau dihitut tepes, tepes bau ini. Kamu ngat prek mana? Orang kena terhitut ah. Kok itu si Ustaz ke mana? Itu si Ustaz. Kebiasaan. Di kadangan naon teh hayuinya duh. Teuing eta Ustaz teh. Leung sengit dihitut teh nya. Yang geus bau jam si buruk. Lah geus biasa si Ustaz mah lah. Lah eta. Aduh, perih heung. Gila, cek. Cerik bulu di bawah. Perih. Perih kena panol itu di. Sakit di. Aduh. Yo, baru dah aku lah ada angan ulada. Lamun mana teu kuat beuteung eta buku bisa nyeri. Yo, baru dah aku lah ada angan ulada. Kabeh nu aya di dunia iya beuteungna lalemah. Oh mata mah marane anu beuteungna lemah. Bujurna perih. Action. Yo, baru dah ulah ngada angan ulada. Kabeh dunia iya milik urang. Pokoknya mah ulah ngada angan ada. Bisi perih karena bujur pas bodoh. Yo,
Yo, baru dah pulang ada angan nulada. Kau mau beteng mana anu lemah? Di dunia ia milik urang sadaya. Nyak, komat di simodo raperi. Omat barudak marane urang ada angan petis komo nu boga panyakit lambung mah tapi si nyeri beuteung BPJS teh mahal BPJS teh komo tah pas maneh eta ngadaang cengekna nu gede here se modal teh nya omat perih kenapa non lagi perih omat barudak